Cek Gusti Allah hei nu sugi sing sadar maneh teh bisa usaha teh ku aing sing sadar sia bisa lancar usaha sugi teh ku aing eta teh aing deuk dititipkeun harta ka sia maksudna engke ku aing deuk dibebankeun ka sia tuh urusan fakir tuh urusan miskin tuh urusan syiar-syiar agama Allah lamun nuturkeun kana aturan-aturan amanah aing selamat sia teh di akhirat nu susah hay nu susah ulah ceurik maneh jeung Gusti Allah dengan kasusahan anjeun sebab maneh dibere susah tenang aing sia teh kudu bersabar bae abe aing teu terlalu ngabebankeun jaga di akhirat siapa eh teu boga nanaon aing teh geus nyaho siapa eh teu boga nanaon berarti sia geus beban urusan-urusan harta tinggal asup ka surga doang.